unting. Batur mah jalan-jalan tiburi teh. Baro awewe baroncengan, nareangan takjil. Aing boga duit seperak-perak acan naik ulin ka hareup teh gablek duit kalau ka plengap plenge aing kalau ka era lah. Tempokeun we batur keur ngabuburit di dieu lah. Mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Kutu perhatian naon ka dieu? Memang dia yang paling manis di antara boteng bucit. Anda itu lagi ngapain kutu kupret di sini ya? Ya karena pos sawah lah atuh. What? Pos sawah. You know? Kotenyo sawah aing kotenyo di ujung dia nepikeun ka ujung satungtung deuleu eta nusaha. Nusaha eta. Aduh, pakai nanya nusaha. Ya nu aing lah jelas-jelas. Hebat, Anda berarti orang kaya ya? Ya jelas dong aing orang kaya, juragan tanah di mana-mana. Biasa dong kokotnya, aku takut loh. Kalau orang kaya itu selalu pajar bebeng leungeunna. Iya. Iya. Kotenyo tah sawah menyangka. aing tuh meuni sakieu legana, ha. Tidak Moal nyangka. beak pokona mah ieu sawah ieu ku anak aing ku 7 turunan genan moal beak tah. Timimiti dia nepikeun ka tungtung deuleu itu eta nu aing. Kalapa itu? Kan itu deui terus. Itu katongon mikir ka itu. Anu aing eta genan. Edan hebat. Hebatnya. Ya jelas lah aing juragan tanah. Teu sangka aing mau di dinya loba pakaya euy. Ya aing mah loba pakaya genan aing mah cicing tara loba bebeletekan aing mah. Aing teh mana teu nyangka nama Ya nyalah jelas lah. Hebat. Eta kula sok nyepelekeun ka aing mah tah pakaya aing. Sing ek beakeun ku anak aing ku 7 turunan geuna moal beak-beak. Heeh. Hebat yakin aing mah. Udahlah dong bos, kalau begitu Anda banyak pakaya, banyak segala rupa, Anda main dong jalan-jalan. Ai urang mah geus tara hayang jalan-jalan nu kada ditu urang mah. Urang mah geus hayang niis kieu tah nempukeun sawah, nempukeun surabancet, surabangkong. Tuh, Bukankah itu bancet kesukaan Anda? Aduh, Anda itu dulu itu mah. Kalau sekarang mah aku udah beda. Ngerakeun atuh mah nyangalabokan we bancet aing teh. Padahal itu makanan Anda sekali itu bancet, ha? Aing Nah, tinggalin di duit itu tadi naik naon? Meuli naon? beli rokok ka hareup. Meuli rokok. Beli rokok ka hareup tinggalin duitna gitu Duh, balik deui jauh ieu teh. Mau duit lah 100 sakedeung. Bener ya. Aduh. Ieu duit 100.000 dibandingkeun jeung taneuh aing ti mimiti dia nepikeun ka ujung mata ditu. Ieu moal beak-beak ieu duit 100.000. Teu percaya ieu ka aing. Percaya, tapi ulah lila da urang dititah meuli takjireun ku pamajikan. Nyamoal atuh. Urang pedak tinggalin hungkul tadi tonggo di imah duitna. Ulah lila ya. Sakedeung moal lila ieu. Urang dititah meuli takjireun ku pamajikan bisi ngadat. Atuh engke tinggal sampeurkeun we ke ka imah ka urang. Nah, aing ngomong nyampur-nyampur ka imah aing tungguan di dieu lah. Sok tungguan di dieu. Aing meuli rokok ka hareup lah sakedeung. Aing tungguan di dieu. Pangnungguankeun sawah aing bisi aya bancet. Tungguan di dieu aing. Aduh, ya si bos Kipina ka mana lila pisan atuh euy. Mang, lagi ngapain Mang di sini Mang? Aing keur nungguan si Kipli. Si Kipli, Heeh. capek-capek nungguan si Kipli wah gawe. Nah, Si Kipli mah keur ulin biageun anjing pamajikanna. iya ka aing jam duit 100.000 erek meuli rokok cenah. Moal lila sakedeung cenah. Si Kipli mah keur ulin jeung pamajikanna na motor ieu pisan pasangrok di urang. Balik teh goblok. Bener, jeung naon ngebohong aing geunan. Aing mah aing pinjam duit 100.000. Pakai ulin jeung pamajikanna. Bener siapa bohong Bener goblok. serius bieuna motor. Balik silatan. Teu lila pas urang pasangrok urang mah di jalan gede. Goblok. Yo mang aing cegeblek baju bedung mang asa. Wah urang geunan. Gitu boga kebaran teh mah. Da kudu kumaha nya. Wah, ulang sarua setuju teh. Euy bener masalah eta mah mun kene kitu wae, mun kene kieu enak mobil mobil poe mun kene dua wae. Urang paling setuju eta. Musingkeun aya mobil poe mah. Lieur aja kieu mah. Urang ka mana ngan duitnya ayeuna nya Mang ya? Nyao aya ge pusing euy. Oh, can aya ieu cerah-cerah kok, Mang. Cuma emangnya urang ge di situ teh. Emang susah sih aya konsumen mah. Susah. Anu batuna sikeun anjing. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Allah yang lebih Gusti nu agung aing lamun pukul adik kieu aing tah. Itu ada PK laib, urusan nu nyawer-nyawer mah. Kudu kitu sih. Emang urang ge da baheula kitu awalna mah. Cak. Ya Allah, Robi. Hayang seureut teh pejengkel aja. Heeh. Nya uing sarua kitu da.
Anjing. Baheula oke urang. Ngobrol aja yuk. Pusingkeun anjing teu baleng, betul baleng, betul baleng. Si anjing kalau kamar apa? Woi, kamarana. Aduh, Mang Ado teh lah teuing tek bayar teh nak kumaha teuing. Bayar telepon lah. Alah, kapan teh sana telepon we. Anjing, Mang Didis. Tunggu nang tukang kai. Mang. Kieu ya, Mang. Kumaha utang teh? Naik bayar ayeuna urang butuh pisan ya. Oh, heueuh kalem atuh ku aing danterkeun ke. Santai we tuh, danterkeun ieu. Heeh, gatuh Madot. Dianterkeun mah urang ditungguan biasa di tempat biasa urang nongkrong. Heeh nya. Oh, heueuh siap atuh siap. Da urang OTW. Heeh, geus ditungguan di dieu ku urang, buru. Oh, atuh Mang. Siap. Duh, aing kumaha aing boga nganterkeun di bawah motor aing nganterkeun aya. Aing ka belah hareup saeutik sugan atuh aya Mang Budak atau Mang Dian aya. Ditangkeun preuna. Ya, Pak. Ka beneran. Hah? Ka beneran aing teh ka Mang Didis. Ya, panganterkeun duit ka Mang Didis ya 100. Aing bayar utang bajakeun. Ya, di urang. Siap atur nuhun Dot. Hah? Siap. Jauh-jauhan aing ka Mang Budak. Alhamdulillah, urang THR aing. Oke. Dulu beli THR kan. Ih, sinario ente pasti mana Rik? Anjir. Duitnya berem gitu euy. Anjir. Menang di mana duit? Hah? Rik. Mana menang di mana duit? Mana menang duit di mana eta? Anjir, kapita euy aing nungguan Mang Ado teh ka di wae teh kehe teh. Nah, ka mana? Gila teu ngek bayar utang teh. Alhamdulillah aing beli THR anjing. THR apa THR itu? Apa? Saha? Hah? Saha? Yo ka camat anjing. Yo camat sia mah. Aing menang THR, aing Syadot. Nah, P anjing. Lu bener sih ya? Lain Pak Camat Syadot anjing. Secara lain camat goblok. Aing Ya, nungguan duit teh Mang Adot ieu teh, anjing teu dibayar wae. Kasieu ka kamera THR. Ai hayang Ka aing lah teuing. Ai hayang apa? Mas Syadot teh. Ubah. Katakan awe batu ka hade. Anjing bener? Hah? Lu bener? Lain Pak Camat. Si Adot apa Syadot urang Panagara itu. Geus lah ieu kasieu mere THR, ku aing disusul utang ka aing teu dibayar wae. Alhamdulillah deh soh. Iya nya da aing berak ieu mah bager mah. Anjing genah anjing ti ieu ya dicecep duit 100.000 ya ada barema. Alah anjing daripada urang mere alhamdulillah. Dot.